Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Ya barakati ya Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah wala haula wala quwata illa billah. Wa syukurillah wa nikmatillah, berjumpa lagi di channel Septian Pers Channel, masih dalam seputar kesehatan pijat tradisional Indonesia. Halo buat saudaraku yang ada di Indonesia maupun yang ada di mancanegara, mudah-mudahan saudaraku ada dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala dan dilancarkan dari segala urusannya, amin ya rabbal alamin. Dalam masyarakat terapis pijat tradisional ini, mudah-mudahan channel saya ini bermanfaat bagi yang menyimak, khususnya bagi para pemasyad pemula yang ingin belajar. Kita sharing, kita berbagi ilmu, berbagi pengalaman dan berbagi pengetahuan. Mudah-mudahan video saya ini bermanfaat. Apabila bermanfaat, boleh silahkan bantu dengan like, komen, dan subscribe. Nah, untuk pemasyadan kali ini saya akan memasak salah satu saudara saya yang mengalami sakit ya di bagian perut. Nanti kita cek apa itu, karena gejala turun bro atau angin ke dalon, itu bisa jadi masuk angin atau karena salah makan dan sebagainya. Tapi sudah dicek terlebih dahulu, kita kalau bisa untuk penyembuhan atau pengecekan masalah dalam perut, cek medis dulu. Kalau memang sudah diketahui penyakitnya, baru alternatif bisa dengan masyad. Mudah-mudahan video saya bermanfaat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asu soalnya tuh balik toyal gitu. Nyeri tuh. Oh, nyeri. Itu di koel tuh. Lain dipencet di toyal tuh. Oh, nyeri, berarti angin ya. Les ya nah. Les ke lah nah. Les. Aku mari penyakit kadalon ye. Les. Ya nah. Iya, tapal balik. Urat kencang heuh, wayahna. Ada ya tuh. Diantepkeun ke sok tunduh wae cenah wa. Dicakapan kitu lah lalunan. Di bangkir hungkul. Les. Ayeuna bedakeun, nyeri teu? Nyeri teu? Di bangku kok. Nyeri teu? Aya rasana apa? Teu nyeri kan? Tapi can sampurna, can beres, can rapi. Angin teh mah gadalon mah. Gadalon. Gadang wae. Kalau sobat dengan PS. Balik jam 3. Biasaan apa naik. Angin memang Asa kan gitu. PS kurang. Les, ayahna kumaha ieu nyerina minta ampun mah kena angin mah. Ayahna. Karena dada sesek pan ieu. Napas kaganggu, teu lancar pernapasan. Aing main bola lagi ripuh wae. Aduh. Sana main bola wae. Teu kuat teu lila, tapi biasa mah lila. Enggak. Sekuat oge. Can beres. Karencang urat. Jadi detik teu lancar. Ieu nu nyerina mah. Awak jadi tegarenah, Pak. Beres. Ayo ke rumah gede kita tadi tuh. Wih, Wak. Untuk kemana-mana pan ke corona teh nih nanti. Heula keur lebaran kawa keur ningali baron ripuh teh.
Ada mau jalan macet tadi gitu. Balik dia bisa ukur ke bedanya. Beda wala mun teu ningali kanu jadi indung-indung aja sugar. Hiji asa pangko emang terus teu betah di lembur teu leutik di lembur batur teh tadina. Biasa merantau mah. Nyeri teu? Teu. Tapi nu sabeula san beres. Nyeri tuh. Ya mah geus teu? Nyeri teu? Gede. Ya ini bukan rekayasa ya kawan, mudah-mudahan bermanfaat video saya ini. Apabila ini buat para pemasyad yang pemula, boleh dicoba, boleh ditiru, nggak apa-apa, saya ijazahkan. Jangan sampai memasyad asal-asalan, bahaya. Terus ke ditukeun. Terus wayahna nyerina minta ampun. Angin ente ieu ripuh. Teu diubaran tepar. Geus. Wayahna. Atuh ditoel hungkul ge ngaguik. Wayahna. Geus. Pokoknya udah kan dulu tahu kan ada. Tadi dulu tahu. Emang ada apa diusin nyerinya? Nyeri, Pak. Nu aya panyawatan mah kumu. Tapi kayak gitu kita. Harampang. Wah, ripuh ya mana angin ya di kieu doang ge beureum tuh. Siga nu dikrok. Kadaon ieu mah. Tahan. Tahan wayahna. Kumaha tuh penyakit sih teh. Penyakit diingu mah duit mah Bang, ngarak. Penyakit mah piceun. Bukain dengan sedih. Kadi dia pa nyerina roy, lain heureuy. Mah pae kadi dia nyerina. Otot pan hareuras. Darah teu lancar. Iya. Beres, beres, gedeng, santai. Parah belah ini. Alam kumaha dia penyakit sih teh. Diingu. Moal kene. Geus wayahna. Apa? Ribu.
Tun cenah. Wah. Udah. Nah henteu nah. Mendingan teu. Oh, mendingan. Teu nyeri ting pan untuk asa disetrum. Tadi mah ditoya asa disetrum pan. Cuman can beres ieu rada nyeri keneh teu. Tepati. Asam lambung engko naik pan. Aduh. Geus we. Aduh. Slow. Santai. Aduh. Geus. Ini mah teu nyeri ngeunah. Cicing sana henen. Oke, itu tadi tutorial dan tips pemijatan dari saya, pijat perut dan terapi untuk sesak napas, angin ke dalam dan sebagainya. Mudah-mudahan bermanfaat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lambung besina karena usus buntu, mantap kurang ngecek ya. Ya lambung ngerasa nyeri pan. Ya usus gede halus teu nyeri teu karasa naon. Ya, usus leutik teu karasa naon, berarti normal. Di kantong kemih normal. Tuh kan ieu hungkul ya asam lambung kena. Dari eta karek asam lambung mah eta bubarana ku koneng gede, reutinan. Koneng gede wah di paru dua eta bagus, yang anu tos operasi. Yang anu istilahna menderita naon ngaranna teh mah kronis kan eta ususna ipis. Namun ku koneng gede eta bagusna aya kan konengna nyerap hiji manfaatna herbal terus kaduana bisa nambal. Eta bagusna eta mah emang hiji kolot baheula ge kitu ning mamagahana. Emang cek dokter ge bagus wa. Koneng gedenya kan tadi ala bener. Muhun. Di kebun loba. Emang kan hawana sok malas wa. Ada ubar. Kencang leuleus ke tong dilawan leuleus ke bisa dirasakan hampa. Dia lamun asup angin teh tuluh karena Tak kerasa. Ya kumpul ieu mah kan teu kerasa naon. Alhamdulillah bro masih kena bagus. Cuman ieu beunang asam lambung. Di toel sakege karasa. Toel hungkul. Di toel mah guru gua. So kain lain ieu mah bukti jeung nyata fakta. Hah?
Nyeripan aduh mah karasa. Wih, asam lambung kena ieu. Bahaya. Ieu urusana medis, lain ku diurut sebenarnya mau cager, cuman urut cuman hanya sebatas merelaksasi urat aja. Merelaksasi beuteung aja. Hanya sebatas pembantu penyembuhan. Tapi nu diutamakeun medis. Medis ya. Berobat nu utama, jaga kesehatan, pola hidup yang sehat. Tah, eunah yang cager nyata ku herbal. Ja, koneng gede ye, wah. Lambungna kena. Lambung. Heeh, Bae eta mie bae. lambung ye. Nyasepnya ulah ada mie mau pentingnya. Nih, teu kade. Mie kali itu mah. Wah penting. Ulah bagadang wae. PS. Main PS wae. Jadi teh sih, Nyeri. hah? Nyeri. Ginjal apa naon sih? Nu ngajenolan. Iya. Heeh, Nyeri itu. gitu kan. Oke. Geus kentong dilawan. Perut mah udah benar-benar ekstra Jadi hati-hati. tukang putus kan manggil saya. Hah? Yang manggil artis atuh. Eta ge seueur nu manggengan asepna kadang kan gawena wah wengi sok tara kalayanan. Alhamdulillah kadang aya wae. Ayo wae. Heeh. Lamun kesempet kadang sok nya digawean, kadang lamun asep kan damel kan capek. Ayeuna kan kadang asup jam 8 wengi, keluar jam 8 pagi wah. Paling kadang lamun misalkan hari-hari biasa mah nu sok kaya ngurus utara karena capek. Paling mun minggu gitu. Nanti sare boleh gawe mah. Atuh ayeuna kan wengi bergadang dambel. Anjing sare. Heeh. Nanya masalah tadi hiji naon ieu? Tahu nyeri. Ngajendol. Wallahu alam. Ngajendol karasa nyeri teu? Nyeri. Tuh. Luka sagede kieu. Ini naon tah? Ieu teh pas ieu teh. Oh tahu. Nyari itu ge. Nyeri. Nyeri cenah. Hah? Nyeri cenah karasa. Tuh. Ngajendol sagede kieu. Kayaknya teu nyaho orang. Sok seringan-seringan ka dieu kan meusina urang beja bohong. Mau Tah. tulang, lain tulang. Hah? Lain tulang ieu mah ngajendol. Visual lagi. Bener teu? Lain. Kuas bisul kieu tapi mah di jero. Oh iya. Bener teu tah? Karasa lain heureuy gitu semua. Panggih, maulah walam ya naon. Tah. Masuk diri gigi sendiri tah. Nyeri mah henteu maksudna ditekan gitu, dipencet nyeri teh. Kapan cat saya nyeri kitu ah. Karena kapal. Karak nyaho. Jadi beuteung leuwih si masuk diri tadi itu. Oh orang sare. Eta mah kenal dulu tah, benar teh. Minyak zaitun. Oh. Nyakna teh mi. Oh. Ini bagus itu kuna naon. Belah dia mah eueuhan tuh rata. Teu nyeri. Nyeri ieu. Tah. Karasa ngajendol. Nu belah teu aya teu karasa naon mah nah. Tuh. Tapi ieu tadi dia tukang. Tah. Nyeri teu? Tuh. Oke. Walam naon. Ya mudah-mudahan we caget. Bang Haji ubinya, tidak mau ketir. Anjingnya mangkat Senin, Wak. Oh. Senin paling siang. Tapi alus walaupun sok olahraga main bola wae kana brona alus. Naon kuna turun bro dikikeun gue ge batur ngaguy. Nyeri. An kade ulah sembarangan menurut beuteung. Heeh. Namun memang batur can bisa atau can pengalaman gitu. Karak saya nya gitu orang. Kayak Tadi alus betul urang kana.
bahayana karena naon soalnya kan masalah urut beteng aya ginjal, aya usus, aya empedu, aya kantong kemih, aya usus gede, aya usus leutik. Eta cuma nempel hungkul wa. Itu. Urut beteng ngan salah kadar jang istilahna ngalancarkeun darah, ngalancarkeun anu teu bisa kahampangan atau napi kahampangan gede, terus turun bro. Eta tiasa ngurut beteng, tapi misalkan penyakit ginjal, usus buntu, mah asam lambung, eta urusanna sareng medis. awalnya gering cenah urut boten nom kacida udah kalian diurut kakak biji gering gitu. Tah eta kitu. Anu yang ubar ka usah dano kalinya isu kalinya cenah ka diurut diurut teh cenah urut pakai di kacida. Pak salah meureun. Langsung na TV teh ya. Oh. Tapi Anu eta diubahna usah dano kamari teh diurut cenah di kacida penyakitna. Oh. Urut beteungna. Tapi ngurut teu sembarangan ditaruh lah punya penyakit ginjal apa teu pernah dioperasi apa teu. Tah pantangan nu diurut hiji nu boga penyakit ginjal, usus buntu, nu tos dioperasi larang di perut. Soalna posisina perut keur luka. Sing rubah. Besi rubah bahaya. Kade nih eta kana usus buntu ngeurina lupatna. Soalna lamun hiji usus buntu geus parah ya jalan keluarna ya dioperasi. Soalna baturan asep pabrik rata-rata kana usus buntu. Air di pabrik mah kunaon kana mih wae karena naon wa hiji ngaririt pan gawena itu kan. Terus kadua kadang-kadang mah teu sempat meser sangu yeuh aya pop mie teh ninganan simpel ngan saukur di seduh we gitu. Ada biasa sih teh berat. Tak karena wang sus buntu. Bahaya siapa suruh buntu. Atuh lain bahaya dia tau dioperasi. Ya kencang keneh ya. Lulus ke santai. Mantak nu tos ngajuru pan wa diwajibkeun diurut eta jangan lancarkeun getih. Kok getih kotor. Ayo ko yulang gitu. Tapi mana sih ada? Hah? Gimana? Terus Di rumah barang dagang juga. Dagang nasi udung. Di rumah Terus barang poe udah. ayahnya lagi ke jualan buat siapa uangnya? Oh buat Buat Om. Pinter. Pintar dari ada. Oh pinter. Ada pintar nih. Stop makasih. Ah ya. Ini mah Tuker pakai semua ke siapa? Apa coba awalnya? Gue pakai di sana. belajar asap tinggal YouTube manehna ngurutna kos kumaha yang apal gitu. Sampai telepon Terus pulang ke Luremu ya? 1000 subscribe. Sama gaji? Encan wa, berat ngejar jam tayang na ieu we se. Si Ari Pak rasa detik. Saeutik ge lamun misalkan ari masalah subscribe mah teu ngaruh wa. Yang penting rame nu nonton. Terus nyirinya. Tah, cendol. Naon ya?
sih ari can kerokan sin salah. Ginjal. Heeh. Teuing ginjal kan berarti bisa itu kan. Sok nyeri cangkeng teh. Kencang pernah ini sekarang ke doang. Nyeri cangkeng sih ginjal kan lompatna kan cangkeng. Cangkengnya. Cangkeng biasa. Ya, Tah launa. Tah. Tah nyeri. Nah, lamun usus buntu sok biasana ngaguru kieu mah teu ngaginjal. harus gitu ya. Teu ieu mah. Ari usus buntu mah halus tuh. Oh, ya. Teu karasahan naon paling. Gitu. Ieu hungkul ieu ti dieu. Teu nyaman naon. Tah. Cabak di. Oh, jangan. Tah. Bener. Makanya ya cager we lah. Bisa mulus pas mau murah. Iseng mah. Iseng. Sudah kenor ya. Tepati tinggi ya nama. Berarti saya mah Hah, bener tuh. Tepati tinggi. Pas tadi mah di toilet nyeri ban. nyeri ya. Yang mendingan. Ya itu sampai itu tuh. Teu kunaon naon ditutkeun we, teu kunaon naon keur kieu mah. Teu kunaon ditutkeun we. Tepati tinggi kan. Itu Sebagainya begitu. Ditutkeun we teu kunaon halus. Ditawaran. Tangan. Mulai kata makan kentarangan. ntar pakai baju paling sare. Tara make baju. Tara. Waduh. Kadalon deh. Salimut biasa. Gasnya kurang tarik ke dia. Gas. Kadang anu diurut malah tambah parah. Eta tadi teu dicek wa, teu ditanya heula di ku tukang urutna. Kadang-kadang memang manehna geus boga panyakit ginjal diurut atuh pan di jero luka. Akhirnya diurut, digecek, atuh tambah luka. Nah gitu. Kadang anu ususna memang mah geus boga parah, ibarat kata memang geus luka oge diurut deui. Atuh lain kadua cager. Tambah parah eta tidinya tah ngeri. Tukang bos lauk kata mana parah ini. Urut. Itu ayo apa ya ibarat terus jaga-jaga memang kado ka dieu. Teuing Operasi wah ya anu kitu.